teh, hayang nyusu teh. Nyusu nyusu leutik keneh oge sia. Yuk, jang jajan yuk. Ayo, coba beli teh. Ayo juga yuk. Teh beli teh. Siang naon? Wal aya bajigur wah. Jadi mau bajigur di aya lagi susu. Tong arek mesen naon tong? Teh, hayang nyusu teh. Deubeuh sia mah. Nyusu susu, hayang nyusu. Susu sia. Ih, Nyusu nyusu leutik keneh oge sia. Susu anu digantung teh. Susu naon digantung? Itu tuh anu digantung, itu tuh anu gantung. Susuna ieu meureun teh. Mana? Yo, oh nyaman beak meureun. Tong susuna beak. Jadilah susu beak. Apa kemana berat bener nih? Masih tanya nih, loh. Pak. Aduh. Aduh. Ini mana sih kalau gitu gitu. Mana sih? Kayak gini ngomong kayak sih bener nggak? Ah. Parah ya, parah bener gila lu, gila gua tahu ini. Lu main mami gue gitu. Aduh. Libur Del? Libur 2 poe ya dok ya. Ih, turun ke imah ngopi. Ih, kirain mah ente gawe. Boro-boro Del, teu gawe urang di imah bae. Nu bener ente. Beneran teu bae we. Aya sih lu mah. Lah, lah, ayo tukang mabuk. Di mana di mana? Tuh, arah warung. Ih, ayo dok, samperkeun ya, ayo cepat. Ayo bantu ayo. Udah. Ayo. Anjing. Aduh. Aduh, bola gua kena bangsa. Ngopiin enak nih. Teh kopi satu teh. Coba sih kopi nih, coba. Cok, kopi cok. Aduh, kan orangnya bertiga, masa lu pesennya satu. Ya udah 3 teh, teh kopi 3 teh gerak. Mana kopinya? Tahu nih udah lama banget. Teh. Teh. Tuh. Sahanya biasa budak baradung osok ngarah hutang di dieu. Eh, kopi, kopi mana kopi? Teh, ayo cae. Mana itu tiruan? Oh, ada. Kasih, kasih, ayo. Udah, udah, saya rabok di daerah yo. Ngeunah beutung sia. Hei. Hei, udah siapa yang datang? Gimana marabok di dieu sia? Udah di warungnya apaan sih? Teh, iya narusnya teh teh. Bisa ayo. Mabuk sia. Nanti marabok di daerah batur aing dibawa ke mana, Kak? Kabur. Kabur. Ayo. Tadi anu jelema tiluan marabok lah. Oh wah, awal sekolah iluan ya. Nah, Yudi ge sekolah iluan jelema marabok. Rajin-rajin ngaji. Oh, kita balik ya nih, penting lah. Heeh, geus atuh. Ya. Hei. Mangga hade-hade nya jalan. Parah ka budak Del. Nah. Ampun aing. Neng, mang teu budak ka Dario. Aduh. Memang ari nya ka Dario deui, bebeja bae ka urang ieu nya. Emang dia jagoan? Eh, atuh jurus bangun urusan kaluarkeun. Ih, nya nama mun sok marabok. Rusuh warga eta. Nah, aduh, eta sampah wa eta sampah kampung sebutnya eta mah situ mah sampah masyarakat ning. Hah? Salahnya? Nya. Aduh, saya saeutik mah teu naon salah. Nah, itu warungnya geus peuting. Oh, tuh nya mangga neng. Bantuannya. Heeh, nuhun. Tenang ke lamun budak kadar deui tah, telepon bae nya kabaran nya. Itu bae tutup bae itu can. Dari itu. Itu kudu tutup segala emang. Oh, bantuan. Ayo nya. Heeh, kuduna eta mah kudu bejakeun ka kolotna ulah kitu bae. Ieu tuh neng ditutupnya ieu ya dibantuan bisi. Heeh, nya. Ya, baiklah. Ayo oke baiklah. Orang baliknya. Orang sare ah. Kuncinya di mana ya? Tuh tuh itu tuh. Pengen jajan yuk. Sini gede dah. Ayo tuh jajan. Cut. Kurang. Jauh ini wae. Jauh ini wae. Cut. Tadi geus bagus. Oh gitu mukanya ta, ulah ulah sorry. Cut. Aku tadi juga. Wah, biasa bae wah. Ya, ulah ulah sorry awalnya. Biasa bae ya. Susu teh. Mana? Beak meureun. Oh, mananya? Susu anu digantung teh. Susu anu digantung. Susu anu digantung. Cut. Oh, awal. Ini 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 ini.